Lamun urang terus ngagugu bae, fikih kitu bae, kajun ngaji ka mamana ge, ngaji ka Irak, ngaji ka Iran, ka Mesir kitu bae. Ngaji fikih kitu bae, kos tu taruh-tarik, Allahu Akbar. Tapi lamun urang det naikkeun diri ngaji thariqah menuju hakikat lain. Didinya teh nyieun yakin. Urang ibadah supaya datang ka yakin, yakin teh dijieun posna 9. Pos tobat, pos sobar, pos syukur, pos zuhud, pos tawakal. Pos kitu khauf, roja, pos ridho, pos mahabbah. Eta 9 pos, 9 keyakinan. Bismillahirrahmanirrahim. Urang mah deka Allah, eta ge sarua deka Allah, ngan melalui utang hitung dipake ka Allah jang supaya mustajabud da'wat mangga. Tapi nu leuwih bagus mah urang nyebut asma Allah supaya karasa. Urang menyebut Allah teh can karasa ka jero jajantung, ka jero kolbu, kakarak disungut doang. Boro-boro ilmu-ilmu nu lain, asma Allah ge ngan datang ka sungut. Ieu makan lalawanan anu tadi, pedah nu tadi ke nyaritakeunana ulaika humul ghafilun. Jelema-jelema anu tadi teh eta jelema nu paroho ka Allah, sanajan nya maca Quran tapi deh korupsi kos DPR, lain teu barisa maca Quran tapi korupsi mah terus gopil bae sanajan Quran dibaca. Menteri lain lalagaan ilmuna, tapi pan menteri agama nu itu di penjara, nu ieu di penjara. Pan eta teh jelema pinter tapi kan di penjara. Lain teu bisa maca Quran tapi gopil bae tetep, sebab macana datang ka sungut doang. Sabaraha bupati nu santri Yasin Rahmat dibalik Rahmat Yasin sarua sabaraha gubernur penjara. Eta teh akibat penyalahgunaan, korupsi dan lain sebagainya. Apakah PNS teh loba anu mabok? Ambalaya PNS nu mabok. Nu mabok ieu lain lalaga. PNS matak negara dek bener kumaha PNS lagi mabok. Teu percaya sia ka aing. Teu percaya sia ka aing. Percaya teu? Atuh percaya aing nang sia. Eh nya orang sia. Bahwa PNS marabok. Marabok. Tes urin pernah PNS Tangerang, tes urin nu mabok sabaraha. Je barang sana. Marabok. Nagara dek bener kumaha. Dicekal ku marabok. Masya Allah karim. Timimiti SMP, SMA mabok ambalaya. Baheula Yogyakarta. Ieu teh adalah negara paling hebat, disebut lagi kota pelajar. Jawa Barat, Tasikmalaya, kota pelajar. Eta teh geus boga julukan kuari kota mabok. Marabok kuari sararina. Naudzubillah min zalik wa min zalik. Julukan tinggal julukan kota pelajar, mabok. Zina. Tasikmalaya julukan ada kota pelajar, mabok, zina. Tasik kresik. Ciamis manis. Eta kan eta eta moto-moto ngaranna, moto Sunda eta kos kitu tah. Moto Sunda, Tasik kresik, Ciamis amis, manis. Garut. Saya mau dong Garut domba. Aduh, Masya Allah. Nah, ieu teh lain sakadar disungut, tapi walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Allah ngabogaan asmaul husna. Kangjeng nyeritakeun 99. Sok sebut ku anjeun pake menta melalui ngaran-ngaran tersebut kudu masuk hati. Fad'uhu biha. Nu mantak atuh hese yang datang ka hate teh ulah-ulah nyebut nu lain, nyebut Allah ge hese, sebab Allah teh mimiti asmana, nomor kedua zatna, nomor katilu adalah ngahiji na itihadna. Beuh di bahasa doang Allah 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 Allahu ya khaliquna Allah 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 Allahu Allah. Eta teh Allah Allahu Allah Allah asma Allah zat hu geus luhur. Tuh keur carita Asmaul Husna wallah Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Hayang supaya asup ka jero hate teh lain bantrak-bantrakeun, kudu boga guru urang nu nungtun urang. Lantaran tina Asmaul Husna nu 99 supaya ngahiji nu 99 dijieun 7 makom. Makom teh hartina tempat keyakinan. Urang ibadat teh kan tungtungna supaya yakin. Nyebut Allah ge teu yakin mah atuh sarua bae jeung nyebut nu sejen ngan beda saeutik. Ieu maka pangeran, ieu mah lain. Cuman eueuh yakin atuh kitu-kitu keneh. Ibadat teh datang ka yakin urang dititahna teh. Seluruh kondisi peribadatan spiritual, lahiriah, keyakinan. Jadi urang nu ibadat teh lambang keyakinan, lahirna kos kitu berarti keyakinanna ka dinya. Jelema ka gereja, oh keyakinanna berarti ka Kangjeng Nabi Isa. Jelema ka kelenteng, oh berarti keyakinanna ka nirwana. Jelema keyakinanna oh ka Gajah Mada, keyakinan dan lain-lain sebagainya. Eta berbagai keyakinan keyakinan keyakinan. Kitabna beda-beda. Urang kuari masjid, oh keyakinanna ka Allah. Kamu sholat, oh keyakinanna ka Allah. Keyakinanna tah seluruh peribadatan. Dah dina ka Allah beda-beda. Aya nu kontinu setiap aya azan cepet, setiap aya azan cepet, setiap aya azan cepet. Ka mana? Pasar. Set. Tah eta tah tah. Nah, eta sesuai jeung keyakinanna. Allahu akbar, Allahu akbar. Masya Allah, alhamdulillahirabbil alamin. Azan, keyakinanna tinggi ka Allah. Bocot kabeh. Langsung wudu. Berarti tinggi keyakinan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jam sabaraha emang dak? Jam 12 angel kena ieu geus kieu. Rada turun tak keyakinanna. Turun. Ya lah, tenang heueunan. Berjamaah moal kan teh teruskeun bae kitu. Keyakinanna rada mundur. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Jam sabaraha emang? Jam 12. Aing aing ini hasilnya. Aing hasil ke hudang keur Gusia. Turun jasa tambah keyakinan. Allahu akbar, Allahu akbar. Azan deui itu budak. Kuyang emang ada yang enak. Geus terek handap tah. Geus terek handap tah. Henteu rada deres teh aya nu azan ge rada deres salat mah henteu tapi ngadeng nya oh lohor, ke asar oh asar, ke magrib oh magrib deres. Nyana kaingetan keneh. Allahu akbar Allah jam sabaraha ya? Oh ah lohor salat henteu. Ke azan deui jam 3 jam sabaraha. Allahu akbar Allahu akbar. Jam oh asar dahar henteu. Salat mah henteu dahar bae balik. Eta geus rendah. Anu ge Allahu akbar Allahu akbar. Woi dohornya isuk ge. Isuk ge deui cek geus. Parah tah mah geus geus itu. Jadi urang neuleuh jelema kayakinanana deuleu giat dalam salat. Sakitu bae geus. Kayakinanana teh deuleukeun realisasi ibadahna. Geus. Allahu akbar Allahu akbar. Woi salat. Cepat berarti tinggi tah keyakinan. Keyakinan ge kakarak mudag waktu salat berjamaah, kakarak datang ka dinya. Encan ye, aya deui. Si eta kan hebat amat sih. Kunaon? Asal azan cepet, asal azan cepet. Horenganan aya rangda. Masya Allah, sisi masjid salakina paeh. Cepet jasa asal azan cepet ya mah. Pamajikan ge pamajikan datang ka ngalem ka haji hebat jasa. Asal azan banyak mah lumpat pohara, mimitina mah di alem. Aju angel sakina balikna. Orenganan. Orenganan buaya darat. Tah, ulah disangka lamun aya anu adzan cepet ulah bahwa eta teh kadinya, ulah, deuleu heula. Lamun nyana teu ngaca bener berarti salat. Lamun ngaca heula lain. Ngaca heula rapi, kopiahna ge embung dengdek, ke sesengitan. Sing ade tah. Lamun dek berjamaah aya kos kituan sing ade. Wuh, rapi sajadah nage eta kudu rada aya pencurigaan setik. Orang jauh-jauh mau anak we sial. Eta anak saha? Iya, anak saha? Aku. Anak satu, cak pamajikanna. Shh, anak urang keneh. Anak urang di mana? Shh, kalau ngomong geus anak urang keneh, urusan. Mana-mana? Itu deket masjid. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, cak pamajikanna buka. Aja masih keneh. Itu terserah di dinya, mun deuk diteruskeun terus, mun deuk geusan-geusan boga anak ieu. Oh, budak asa disuat-suat ya hati. Yang kunaon? Kahayang mah bebeja ke deuk kawin mah moal diizinan. Ngadoguan diizinan datang ke kiamat aing. Eh geus kieu kumaha tuh? Geus kieu kumaha tuh cek teh. Atuh cenah anak urang ieu teh mah geus beres. Menang saminggu mau deh. Iya ya di anak di mana? Sial sering biasa mau anak tambah budak. Masya Allah bisaan berjamaah atau ganjarannya langsung. Tah. Adzan giat, adzan giat. Eta berarti tinggi keyakinan. Oh, encan tapi maksudnya kakara keyakinan berjamaah. Nah, kuari ih bener-bener apa henteu sih ka Allah kakarak tidinya. Lamun geus bener-bener ka Allah tinggi berarti keyakinan. Lamun geus tinggi keyakinan, ah geus ibadah geus mantep jasa. Datang ka keyakinan. Ibadah teh datang ka keyakinan asal geus yakin geus. Ibadah mah asal geus datang ka yakin geus. Urang mah kuari yakinna kagarak datang ge kana fikih, make fikih. Awas. Takbir. Kos tu tartain. Mun eueuh eta teu sah. Kama fi Fathul Muin. Fathul Muin di bawah salat. Usalli fardhu zuhri arba'an raka'atin mustaqab qab qab qala qala mustaqab adaan ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalau itu udah jadi adzan. Ya Allah. Allah sejak kaulah salat zuhur 4 rakaat makmuman laitan bar. Salah henteu, sebab emang nyana keyakinanna datang ka dinya. Tita digetetkeun di jero hate. Allahu Akbar. Sejak kaulah salat di jero Allah. Awas isian. Isian kos tari. Allahu Akbar. Aya nu aduh can eusi. Sholli fardhu sholli sholli. Allahu Akbar. Can kaeusian maksudna teh can kaeusian. Sholli fardhu. Allahu Akbar. Benang. Tapi eta urang mencari kos kitu, carita kos kitu atuh emang ai was-was mah hese. Was-was mah geus ti ditu da setan jiga mimitina di gugu. Nah, di Banjar gaya guru kula salah sahijina. Di Banjar jangan mumu. Jangan mumu salat jangan mah kos kitu. Mimi jana mah kos kitu heula mun cara motor panas geuna. Sholli Allah encan kan ge encan. Sholli Allah, sholli Allah, sholli Allah encan kan ge encan siap. Sholli Allah. Kepanasan. Sholli Allah karena kamu sholli Allah sholli sholli Allah sholli Allah Allah. Aya salah sahiji guru nu kos kitu tah. Ih, masya Allah, macam-macam di Banjar eta. Mentak lamun nyana keur mujana ke masjid, sholli Allah, sholli cak anakna keneh, patas setar. Oh. Atuh santri mah wani, anak patas dak setar dak. Allah, Allah. Masya Allah. Eta salat teh kos kitu itu asal. Nah, tapi lamun di dinya yakin atuh dinya. Lamun urang terus ngagugu bae, fikih kitu bae, kajun ngaji ka mana ge, ngaji ka Irak, ngaji ka Iran, ka Mesir kitu bae. Ngaji fikih kitu bae, kos tu taruh-tarik, Allahu Akbar. Tapi lamun urang det naikkeun diri ngaji thariqah menuju hakikat lain. Didinya teh nyieun yakin. Urang ibadah supaya datang ka yakin, yakin teh dijieun posna 9. Pos tobat, pos sobar, pos syukur, pos zuhud, pos tawakal. Pos kitu khauf, roja, pos ridho, pos mahabbah. Eta 9 pos, 9 keyakinan. Lamun geus boga yakin di pos ku eta kabeh bakal ngilu. Sebab Asmaul Husna asli nama ngan dua, hiji Adam dua subut. Ngan dua Asmaul Husna 99. Bahkan keseluruhan asma Allah ngan dua, Adam jeung subut. Adam hartina adamu iftiqarihi ila ghairihi. Teu butuhna Allah ka anu sejen. Subut hartina tetep subutu ghairihi, ghairi subutu iftiqari ghairihi ila Allah, tetep butuhna salian Allah ka Allah ngan sakitu. Adam jeung subut. Adam, adamu subut iftiqarihi, adamu iftiqarihi ila ghairihi. Teu butuheun Allah anu sejen. Adam. Artina subut, subutu iftiqari ghairihi ilahi. Artina tetap butuh dan salian Allah ka Allah ngan sakitu kabeh. Deuk nu mana bae ge. Jang ngadatangkeun ka dinya dijieun lah pos 9. Sok pos tobat heula sebab asma Allah teh at-taib. Asma Allah teh kablah ditu na as-sabir. Asma Allah teh asy-syakir. Asma Allah teh az-zahid. Asma Allah teh al-mutawakkil. Terus kabeh. Nah, didilah dijieun kurang teh pos nu 9. Asma Allah sabur gitu sabru, asma Allah tobat, asma Allah sabru. Geus urangna engke adalah anu taib. Asma Allah sobar as-sabru. Asma Allah sobru urang nu sobar engke bakal asobir. Asma Allah syukru urang nu syukur ngaranna asyakir. Supaya bener-bener urang jadi taib, supaya bener-bener urang teh jadi sobir, supaya bener-bener urang jadi syakir dan selanjutnya dijieunlah pos melalui ahli thariqah. Seluruh thariqah naon bae pasti kembali ka dinya. Thariqah Qadiriyah, Tijaniyah, Utsmaniyah, Naqsabandiyah, Qadiriyah, Naqsabandiyah, Khalidiyah, thariqah Tijaniyah, thariqah berbagai-bagai, seluruh thariqah kabeh kembali ke pos weta supaya yakin. Ieu atuh lamun geus datang ka yakin mantep. Geus kudu aya nu nungtun, mursyid ngaranna. Teu meunang sambarangan. Geus kurang kuari maneh teh ayeuna mah tuh kudu melaksanakeun suluk. Suluk teh hiji bahasa dina thariqah jelema nu ngalaksanakeunana ngaranna salik. Suluk teh hartina nyucruk jalur mapak tapai. Ari salik adalah nu nyucruk jalur mapai tapai, mapak tapak, mapai tapak. Ngan nu dimaksud suluk di dieu suluk maksudna ieu teh nyucruk jalur para wali Allah. Salikna nyucruk makom yakin nu dipigawe ku para wali Allah. Geus atuh kuari suluk jelema nu salikna nu ngalaksanakeun makom yakin deuk menuju makom yakin dina asma Allah. Engke hayang datang kana sifat, engke hayang datang kana zat. Di mana geus beres dina asma, bakal datang kana sifat, engke bakal kana afal. Asal geus kaharti asma jeung sifat jeung afalna, bakal kaharti zatna. Yakin karena jadi ilmu yakin mah engke kurang dibuka-bukakan ke Gusti Allah. Lamun urang geus datang ka yakin mah, buka mata urang nu ieu dedeulean mah lain nu ieu, ceuli urang nu ieu dibere dedengean lain nu ieu. Geus yakin mah beda. Ambean urang nu ieu, tapi engke dibere ambean nu lain ieu. Dibere, dibere henteu selalu dibere. Di mana hayang, di mana henteu hayang osok dibere, ngan urang embung geus dibere dedeulean ku Gusti Allah tuh. Jadinya lagi kaget, "Ya Allah, kok dibere kos kieu, kok dibere kos ieu?" Dedeulean nu lain, dedeulean nu biasa, dedengean nu lain, dedengean nu biasa, aambean nu lain, aambean nu biasa. Sidina Umar bisa neuleuh bala tentara nu aya di Yaman. Coba bayang, cak Sidina Umar naik Al-Jabal, Al-Jabal kadeuleuh kan ku Sidina Umar bala tentara teh ieu dihandap, sedangkan musuh nyerang. Cak Sidina Umar teh, ah sia, lamun kaburu ka musuh datang ka dinya bisa kaserang. Hei, Al-Jabal, Al-Jabal, maksudna naik ka luhur, naik ka luhur. Kabeh sahabat naraek bari nanya, "Woi, suara Sidina Umar tah mah, suara Sidina Umar." Sidina Umarna di Madinah. Kadeuleuh ku Sidina Umar, dibere blak, insyaallah aya tamu datang namu ka Sidina Utsman. Cek Sidina Utsman, "Tadi mana di jalan zina." Hah? Zina? Masya Allah, ngerasa bahwa nyana tadi di jalan teh aya awewe, awewe ditanya, ditanya terus rada dipaksa di dulu gitu, berarti kan zina mata. Cak sahabatnya, "Masya Allah, Kangjeng Rasul geus teu aya, tapi aya nu seperti Kangjeng Rasul bisa neuleuh kula." Kulana di mana? Sidina Utsman cuma nangis, "Ya Allah, ya Rabb." Poho bisa kadeuleuh tah mata-mata jelema anu jelalatan teh bisa kadeuleuh, bisa kadeuleuh, aya gambaran di mata. Eh, hey, itu aya sarwitian mata kadeuleuh, katempo. Gitulah jelema geus boga yakin. Masya Allah, moal Ki Balam bin Bauro geus boga yakin. Ketika yakin teh dicabut ku Gusti Allah, aras goyang mun ngadoa, muridna bisa hiber. Masya Allah karim, kos gitulah ilmu yakin. Geus lamun ilmu yakin mah kumaha tah? Mun geus datang ke ilmu yakin, suluk sesuai jeung perintah guru dina Asmaul Husna anu kuari ngan dijieun sembilan, sembilan makom. Lamun maneh geus datang kada sembilan makom, hiji makom ge geus boga rasa, dua makom komo komo, geus datang ke sembilan makom geus hirup bisa hiber ka mana ge. Rahimallahu ahi, cak Kangjeng Nabi, bukan ngaramatan Allah ka dulur kurang Isa. Lau zada, lamun tambah keyakinanna, lamasya fil hawa, niscaya nyala lempang di awang-awang, cak Kangjeng Nabi. Beuh, dulur kurang nu ngaran Isa, lamun tambah keyakinan bisa hiber. Puara tah kos sekarang itulah ahli-ahli Allah. Geus lamun jelema geus ibadah datang ka dinya, moal aya anu dimudap dimodip, moal aya haram jadi halal, halal jadi haram, teger bae. Allah nu di deuleuna, lain duit, lain dunia, lain jabatan, lain tata, lain kemuliaan, lain keagungan. Hiji Allah, ngeunah teu ngeunah kumasia. Aing mah parentah Allah nyampe ke titik sakitu. Karasa ku sia menang hidayah sia, teu karasa sia atsana sia cilaka ujian. Ih, aing mah moal ngaji cenah ka Cilongok lah kos kitu mah tah los. Sanu nitahan sia ngaji ka dieu. Aing mah nitahan teu naon henteu mere duit tilok sia. Emang sia tuh cenah kiai mah hayang dibere. Tuh sia lain hayang dibere, mere ge tilok. Aing mah lain maksud aing hayang dibere atau henteu, sia sok mere tah henteu. Atuh henteu cenah ngaji ge di tangkal buah. Tuh eta karasa pan ku sia. Ngaji di tangkal Ambon. Kitu mah cenah kiai hayang dibere, ulah nyebutkeun kiai hayang dibere henteu, sia geus mere encan. Encan cenah teh. Atuh urusan hayang dibere hayang henteu mah urusan aing. Urusan aing mah kumaha aing jeung Allah. Ai sia di cenah aing mah boro-boro mere wau ge henteu atuh bukan sia. Badak nu di luar mah eta mah eta mah eta mah eta mah eta mah. Lah sok nu di luar teh sok bisa bae henteu atuh. Geus kuari mah teh di aku deui geus kabehan lah nya. Di luar gitu amat sih atuh kitu bae eta mah. Geus nu kiai hayang dibere, urusan hayang dibere jeung henteu ketemu urusan aing. Salah-salah aing, bener-bener aing, eh sia geus jang bere. Heueuh nya tuh. Encan cenah wau ge henteu embung lah embung wau geus dipenta. Tah, ieu kan gulak gilek gulak gilek gulak gilek gulak gilek, hate urang lempang teh ka Allah. Dijieun seperti kitu. Babari zikir nama illallah, illallah, cau gede, illallah, illallah. Aya deui diberena rada gede, illallah, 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 panjang zikir lagi, doa ge geus kararieu kieu deui. Sugan teh deuk geussan naek deui. Udah deui. Ah, beres deh. Nah, iyalah nu hese datang ka makom yakin. Mimiti urang mun tobat teh mah tobat. Terus tobat ka Gusti Allah, tobat na ge aya tilu rupa, tobat syariat, tobat thariqat, tobat hakikat. Tobat syariah mah eta teh awamir wan nawahi, urusanana zahir perintah jeung larangan. Kuari naek geus bisa eta mah jang geus sapopoe naek kuari tobat da tobat dina thariqah urusanana qalbu, kecenderungan kolbuna kana dunia, kecenderungan kolbuna kana nafsu, kecenderungan kolbuna kana materi dan lain-lain sebagainya. Tobatan, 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 lempengkeun ka Allah melalui tafakur jeung muraqabah. Naek set datang ka roh, roh tobatan, tobat hakikat ngaran. Ah, lain bantrak-bantrakeun. Kok geus karolot bantrak ka modar asa moal bisa. Tah moal mah lain bapak kudu pepegatan heula jeung dunia, pepegatan heula jeung makhluk, pepegatan heula jeung karamean. Jadi berarti cicing sorangan teh indah, baturna teh ngan sakadar tasbih Allah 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 Allah, baturna teh sakadar Quran maca Quran, baturna sakadar kitab, eta lah nu jadi batur. Kabelah dituna hiji be nu jadi batur Allah. Koncina kuari kunci bahagia amat aing teh, nyaho ka pangeran anu asli. Pangeran teh nu ngadamel langit, ngadamel bumi katut eusina, batur mah gagah jeung sugih teu wauh ka pangeran eta. Aing mah bahagia dibere nyaho ka pangeran nu asmana Allah. Masya Allah kari. Senang luar biasa lantaran Allah mah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malikul Quddus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutakabbir. Terus senang, Masya Allah. Allah teh anu boga rahmat, Allah teh nu ngarahmatan, Allah teh nu gafur, Allah teh anu maha hampura. Gusti, urang boga dosa dihampura, senang boga pangeran modal kitu. Ketika urang kesusahan rahmat Allah turun, senang, Masya Allah. Ketika urang butuh dibere ku Gusti Allah, senang boga pangeran kos kitu. Dua nomor katilu pangeran nu nyieun langit katut eusina anu mawa rahmat selalu ngarahmatan selalu babarengan jeung aing. Ya Allah, di mana innallaha ma'ana, Allah teh bareng jeung urang. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah teh bareng jeung urang di mana bae urang ayana. Innallaha ma'al muhsinin, Allah babarengan jeung nu nyieun hade. Innallaha ma'as sabirin, Allah babarengan jeung nu sabar. Aing mah tenang sebab bareng jeung Allah nu nyieun langit jeung bumi. Geus ka mana moal sieun, ka mana moal sieun, sebab geus boga rasa. Ilmu teh lain disumut tapi kerasa ku qalbu, kerasa ku roh. Yakin ngaranna. Nikmat geus hirup. Udang peuting geus teu sieun sebab Allah bareng jeung aing. Allahu Akbar. Teu sieun ka pocong, teu sieun ka kuntilanak. Ya, teu mah kos kitu. Aing mah jeung Allah jeung nu bogana. Awas sia bejakeun ku aing sia ka Allah. Eh, kuntilanak goblok sia ka aing. Aing keur bareng jeung Allah, bejakeun sia ku aing ka Allah. Tolol sia. Sieun kayak kuntilanak. Aduh, panas, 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 panas. Aing geus balik ka raja aing Haji Pendi. Wah. Balik jana ka rajana. Minta pertolongan. Ya Allah, ya Rabbi, pocong gitu kene. Aing sia pocong, aing jeung Allah ya. Ulah sembarangan sia. Langsung indit pocong. Je, sieun kabeh. Urang dak di leuweung sorangan. Eh, aya bae tah buaya. Oh. Ka mana sia buaya? Ah, calangap. Aya sia gara calangap. Sia makhluk Allah, aing makhluk Allah. Ye, Allah na keur bareng jeung aing. Awas sia. Sia bicara calangap ge, sia tiandang Allah, Allah keur babarengan jeung aing. Ngaleos ujianana, buaya geser. Maung. Ah. Bejakeun going sia. Ah. Ayo sia ngalalaga aing. Awas sia. Ah. Goblok. Sia makhluk Allah, aing makhluk Allah. Sia teh nang nyalangapkeun Allah, aing teh keur babarengan jeung Allah, bejakeun sia ku aing ka Allah. Hah? Langsung ya nutup set sini. Sok keur bejakeun. Sok. Kuari urang coba ka Taman Safari. Turunkan di mobil kurang Haji Pendi. Set. Pas di maung deh. Wah, hai. Sia makhluk Allah, aing makhluk Allah. Hah? Ah. Iya makhluk Allah. Aing makhluk Allah. Ah, iya. Ku baung dioyak-oyak. Ah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Keyakinan anak, keyakinan mah di dia, di dia tah, di kolbu. Jadi urang teh ibadah datang keyakin, puncakna keyakinan ialah cek Imam Ghazali ti Kangjeng Nabi terrealisasi na tentang pembenaran urang terhadap Allah. Datang ke mana urang ngabenarkan Allah, eta yakin. Ulah wakakan kos kitu renen teh mah luhur teuing. Dina perebah rezeki bae heula. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Setiap nu kumalandang di alam dunia ieu teh Allah nu ngarizkianana. Eta kecap saha? Kecap Allah. Sia percaya ka Allah bahwa Allah pangeran? Percaya. Eta sia yakin, eta sia percaya bahwa eta ayat ti Allah? Yakin. Saha nu ngomong eta? Allah. Yakin mah cantang tuh. Percaya bener, percaya nama bener, yakin cantang tuh. Ha geura. Mulai kurang guaridet bae orang magahan ngaji. Tong trong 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 trong. Ngaji jeung budak. Datang ka imah, Kak, hah? Ya beas. Beas. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Baca habeka nu embang. Seubeuh moal ge Kak. Ayo baca deui. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Ya lapar keneh Kak. Heueuh nya. Geus kieu kumaha tuh? Ngahutang sia ka itu ka warung. Ngahutang. Engke mayarna kongkorong sia tenang. Aduh Kak, ayat ngarusak kongkorong Kak. Baca kurang mah ngagigeg beta. Mulai guys dah. Diuji keyakinan ku Gusti Allah magahan ngaji emang kumaha gitu. Ulah ulah deuleu, ulah deuleu kiai geus atuh mapan. Ulah deuleu kos Habib Lutfina, ulah deuleu kos Habib Umarna, ulah deuleu kos kiai Buyana, deuleu keur ngarayapna emang kumaha gitu. Masya Allah, tah kos gitu. Ah mulai geus tah teh mah geus ngojeknya. Mulai ngojek turunnya na ka syariat berarti. Geus moal naik-naik. Satungtungnya na ngojek hei ceknya nanti di Kanjeng Nabi ge bersyariat, berarti nyana bersyariat. Geus teh mah jang contoh doang kan Kanjeng Nabi mah. Apa Kanjeng Nabi butuh? Henteu. Teh mah jang nyontohan bagi jelema anu teu mampu kos kitu. Mulai nu dagang, dagang karung tani. Eta jelema nu teu boga keyakinan ka Allah. Nu kos itu teh ah meng pelehe eta mah kos kitu. Teu boga keyakinan. Satungtung jelema dagang teu boga keyakinan. Geus beres. Tani teu boga keyakinan. Usaha teu boga keyakinan. Berarti aduh aing mah lamun teu tani atuh teu dahar kadinya kan. Aduh atuh aing mah mun teu dagang atuh teu dahar. Heuh. Geus keyakinan jadi dijadi karung dijadikeun pangeran punyana. Tuh sawah dijadikeun pangeran, pabrik dijadikeun pangeran, PNS bupati dijadikeun pangeran punyana pagawean. Ta eta teh ngomong geus luhur. Dina syariat mah masalah dagang teh aja orang mah bersyariat. Nu mantak Lamun encan waktuna bertoriko, ulah sok totorekatan, ulah, ulah sok totorekatan, ulah ngomong, "Ente torekatnya apa sih?" "Ana mah ini, ana mah Qadiriyah, ana nyak Nasabandiyah." "Ente di mana mursyidnya?" "Ana di sono." Iya, udah, ente dagang apa aja?" Tas torekat teh ngobrolkeun dagang, goblok. "Ente dagang apa?" Ana mah dagang itu, apa namanya, warung kelontongan." "Ente?" "Ana mah dagang gas." Teka belum gitu ku gas. Nanya ngobrolkeun torekat aju dagang. Nah, kuari kan kos sekarang itu. Kula sering jasa kula ditanya, "Kiai, torekatnya apa?" "Tahu dah, saya mah nggak tahu." Geus, aya batur aing mah nanya kasih moal, ditanya aing teu hayang urusan kos gitu. Aya batur, kalau situ torekatnya apa? "Saya Naqsabandiyah. Guru saya mau sono, mursyid sono." "Oh, kalau mau udah saya ajak sono." Iya udah beres. Kebal, kebal ditanya, "Situ dagang apa sih?" "Saya dagang gas, alhamdulillah." Apa norekat teu meunang dagang? Lain teu meunang. Encan wayah. Encan wayah. Norekat ulah sok dagang, ulah sok tani, ulah. Keur meujeuhna sulukna deka Allah mungpruk paeh-paeh hirup-hirup. Mantap atuh hese norekat, hese saja lemana. Di Jawa mah babarian ya, kita kalau nggak norekat nggak kenal Allah. Iya tuh ngomong atuh secepling-cepling apa bari ngomong atuh. Iya, kapan kita kenal sama Allah ya kalau nggak norekat? Ya kagak bisa. Udah, kita norekat aja mumpung ada kiainya. Tah, datangkeun ka yakin. Set, sok kumaha ieu datangkeun ka yakin bahwa setiap nu kumalandang pasti Allah nu ngarizkian. Sireum teu boga pabrik hirup. Kupu-kupu teu pernah nyada jadi karyawan hirup. Manuk teu pernah nyada boga pabrik hirup. Kunaon atuh sia dibere akal jeung pikiran, eleh ku manuk, eleh ku sireum, eleh ku kupu-kupu sia. Je. Matak nu matak kuari mah beurit ge, beurit kuari ngahiji jeung urang. Beurit baheula mah beurit gede teh kan ayana di pasar. Pantes lantaran urang pasar mah kos beurit kabeh. Kuari mah tah ka kampung, kampung mah ngahiji kuari beurit jeung urang. Urang aya beurit, beurit, beurit urang teh beurit. Beurit ge ngomong sia nu beurit. Sia beurit, sia nu beurit. Aing ge nyaho. Cik sia ngalawan. Mun urang ngomong mah kos kitu tah. Pamajikan urang beurit sia, ka pamajikan urang. Sia nu beurit. Beuh, disalakin cokotan bae beurit sia. Salagi sarua deui, beurit sia apa beurit-beurit. Bandak wari teh lambang, beurit ngahiji jeung urang. Kahirupanana geus akur jeung nyana. Tuh terus. Tah ieu tah asal boga yakin. Yakin mah kan lain disungut di jero hate, aing boga keyakinan. Yakin teh kan tina ilmu heula. Bahagia nyaho ka pangeran bahwa pangeran Allah. Allah aing senang jasa Allah teh sebab Allah nu sugi sok mere ka aing, nu sok mere ka aing teh ayo babarengan jeung aing. Yakin urang ketika urang nah teh di bedar atuh tinggal urang bahwa Allah babarengan jeung aing, masya Allah. Nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti, Gusti pan bareng jeung abdi. Abdi teh bareng ka jeung Gusti. Abdi makhluk Gusti. Acenah ku dipaehan ku Gusti kudu teu dahar atuh mangga bae. Acenah atuh abdi neuk dibere nyanggakeun sadaya-daya. Allah mah maha kawasa. Aya lah jelema liwat set jelema asli. Ya jelema keur cicing bae. Mang. Mang. Ih budak cicing bae nya. Mang keur naon ieu? Teu keur naon. Hayang roti. Tergantung keyakinan lah, mun nyana keyakinan datang, oh iya meureun ti Allah datang roti datang hayang dia dibere dua datang ka dinya keyakinanana. Mun aya keyakinan leuwih luhur, mang hayang roti cicing bae. Aing mah geus kumaha Allah bae mun ditawaran coba hayang jauh kumaha. Si budak ditawaran cicing bae penting bangun lapar, tinggalkeun bae tahlos jang sia berangkat kan. Tinggal urang ngadahar. Keyakinanana encan encan luhur keneh eta mah sakitu bae. Mang, euy. Mang, bangun lapar ye. Cicing, hayang dahar tah. Roti hayang. Cicing. Ieu budak lamun ditinggalkeun asana paeh sanajan dibere roti. Hei, ka babaturna ka sia. Pang nyalangapkeun. Calangapkeun, calangapkeun. Bere roti. Dorong, ku cai dorong, dorong, dorong. Deui, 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 deui. Rada gedean, cak batur rada gedean. Dorong deui ku cai. Dorong deui, dorong deui. Tah, coba gak? Saya sedang bentanya. Alhamdulillahirabbil alamin. Itu sih bisa keur nyoba keyakinan. Datang ke mana ieu? Ternyata orenganan lamun urang lah nyakin geus tinggi jasa dihuapan ku batur. Ulah hese-hese nu gering. Bapak urang dah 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 ada harta. Bohong para rakyat. Bah, lamun teu dahar geus bahaya ieu mah ya, geus tanagan mana emak, mana emak, emak, emak. Mak, ieu yang geus daek dahar. Oh, saja janji bubur, coba bikin bubur. Bubur, bubur. Oh, coba Bapak calangapkeun. Eta aya rizkian keneh mah dicalangapkeun. Bapak urang calangapkeun saha? Inuman, inuman, inuman. Seprit mana seprit? Manya nu gering seprit jang aing. Iya nu gering, itu aing mah kudu seprit. Tuh, tuh eta. Ya aya kene rizkian mah kajian kuku mah dicalangapkeun bae. Sat, ah, tuh. Rizkina datang ka mana? Allah nu ngatur. Urang tinggal keyakinan bae nu gering ge aya kene rizkian mah ti Gusti Allah datang bae ka beuteungna. Tah tinggal urang keyakinanana. Heueuh nya teu daya teu upaya orok, orok teu bisa usaha dipangusahakeun. Atuh urang ge sarua bae lamun urang boga keyakinan orok, boga keyakinan ka Allah can loba dosaan kos kitu. Aki-aki gering kieu dihuapan. Urang ge mun boga keyakinan kos kitu dihuapan urang. Tah urang boga keyakinan geus kieu ka Allah. Cek pamajikan kak, ieu bangunna cici. Kak, barang balik cici longo ka kos kieu kak. Emang ngaji naon di ditu kak? Jadi kos kieu kakak ieu. Ah, cek pamajikan aing sieun, tinggalkeun gua aing goblok. Barang ditinggalkeun aing pae sorangan. Pamajikan lah teu ditoel ku Allah, sebab nyanana yakinna lalagaan. Nyanana lalagaan lain deuk nyoba diri kosorangan ka Allah, nyoba ka pamajikan. Coba pamajikan ka aing ngaladenan tante atuh moal bisa. Kuduna ka Allah ulah ka pamajikan. Lamun urang tawakal ka pamajikan atuh salah. Coba pamajikan aing ngaladenan aing tante atuh salah. Ka Allah. Eh, sebodoh. Cek hate aing mah deuk ka Allah bae sia deuk indit deuk ini sebodoh. Allah. Moal ge ka pamajikan ge. Engke ge nyana ge ngagerokeun anakna, eh itu abah sia tas ngaji di Cilongok jadi kos kieu. Emang ngaji naon sih tanyakeun coba ka babaturana. Tanyakeun, oh ngaji torekat. Eh, bah, ulah ka ngaji torekat atuh jadi kos kieu ye. Eh, dicalangapkeun minuman. Ah, beres. Deui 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 deui. Ngeunah teu ka abah? Mun aya mah daging kotor. Sial, ieu pulah pilih sagala. Teu jadi mah dorekat tah. Nya milih kos kitu atuh. Ayo dorekat mah kumaha pameran ti Allah. Nu datang ka jadana kumaha ti Allah karak. Nah, tapi lamun nyana geus bener-bener sesuai jeung petunjukna. Engke ge moal katahan kajian kuku mah ge. Sebab aing tenang jasa. Boro-boro babarengan jeung Allah nu bogana kakarak bareng jeung sugih bae urang geus tenang. Tenang jasa aing bareng jeung si anak tenang jasa. Tah, iyalah walillahil asmaul husna ngahaja kukula teu dicaritakeun secara spesifik. Besi diturutan. Besi diturutan. Ai kiai onom jeung santri nurutan ge geus aya modal. Ieu bahasa tukang karung nu karari itu patut. Tungtung nama pan ngamalacin. Bah, emang enggak dagang lagi? Enggak, abah norekat sekarang. Tuh karung mau dikemanain, bah? Udah bagaimana Allah aja bakar-bakar dah. Kan salah we ilmuwan mah. Udah bakar mau kemana? Apa mau udah mau ke Allah aja. Sapoe dua poe aja nak kuat. Ya kan? Seminggu, bah, ini gimana ini kesononya? Emang kenapa? Akan itu dapur gak ngebul. Gimana Allah aja. Udah kalau gimana Allah mah udah saya mau pulangnya pada pulang semua. Sini ada sendiri sama Allah ya. Jangan. Atuh gua sama Allah, Allah juga gak kelihatan. Berarti kan tahu ilmuwan. Ewaluan bahkan kos kitu, mepet-mepet bae nya milu balik. Aya nu aya ilmuwan mah kan aja. Aing mah berkeyakinan Allah bareng jeung aing. Hei, pan Allah mah gaib, justru aing teh endek ngarealisasikeun pembenaran aing terhadap nu baha gaib. Allah teh nyieun langit jeung bumi aing supaya ngarasa bahwa ieu dadamelan Allah, ieu mah kakara caritaan doang. Allah teh Rahman, Allah teh Rahim, aing mah hayang kena karasa bahwa Allah teh Rahman, Rahman Allah teh kena karasa ka jajantung aing. Rahim Allah teh kena karasa ka jajantung aing. Coba aing mah hayang nyaho moal ngan sakadar dibaca ya Asmaul Husna, tapi kena karasa ku diri aing, ku jiwa aing. Geus babor sia kabeh, aing deuk jeung Allah. Geus leleuweungan leleuweungan diseungseurikeun ku batu. Kaja deui seungseurikeun we keur jeung Allah ieu. Ah, dihina ku batu. Wah, salek sia aing, aing mah keur jeung Allah ieu. Tah tah tah. Lamun terus tah secara spesifik tah di antara Asmaul Husna, ngaran-ngaran Allah, engke ditarurutan ku nu teu ngaji cilaka, aredan kabeh. Aredan ieu tah mantak ieu dicuktek cuktek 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 lantaran ieu besi. Oh kieu, oh kieu, oh kieu. Padahal mah encan guguru, salah. Mantak jelema ngaku torekat kayahoan, encan guguru kajian kuku mage atau guguruna teu anggeus. Di deuleu langkah-langkahna, di deuleu zikir-zikirna, encan. Komo haju nyana ngaijazahkeun zikir mah encan, salah fitnah kajian kuku mah ge. Zikirna lain berarti ulah, tapi ulah mengatasnamakan torekat, zikir biasa bae. Lamun nyana mengatasnamakan torekat berarti geus kudu aya makom-makom anu ku nyana dilewati. Sedangkan kanyahoan ku ahli nama lain tah mah kajian kuku mah ge. Tah ieu cilakana kuari teh geus ngamursidkeun sorangan. Kula mursid. Mursid di mana? Haji Mursid. Sugan teh mursid naon itu, sabodo sia Haji Mursid mah. Tah ieu. Haji kuari mah barang jadi ahli no haji torekat teu wau jeung jelema, emang kudu kitu. Barang kuari geus torekat beuh kehidupan lain lain kitu. Antara keur suluk jeung geus jadi kudu berbeda. Iyalah Asmaul Husna, walillahil Asmaul Husna, ngan ngahaja eta henteu spesifik cara-cara anak besi ditaluturkeun. Ngan engke geus datang ka yakin berarti geus aya rasa beda jelema ibadah geus boga rasa. Eueuh kemelang, eueuh kapimplan, peuting jeung beurang bakal akur bae. Neuleuh jelema nu di deuleu makhluk Allah. Nah, adapun urusan mulyana hiji, inna akramakum indallahi atqakum. Selain anu takwa teu dianggap jelema mulia. Kajen teuing bupati, gubernur, presiden, sugih saadang-adang nyana, sadunia pangsugihna, satungtung teu takwa teu dianggap jelema mulia. Sebab cak Allah, inna akramakum indallahi atqakum. Nu pang mulia mah nu takwa, lain sugih. Pan di mata urang anu sugih nu mulia. Nu gagah nu mulia. Asal boga mobil, wah bagus, horenganan menang sabulan dicokot deui ku dealer. Sial katipu urang. Teuh. Mah mun milih presiden nu teger, nu gagah, sebab urusanana lain sakadar urusan dalam negeri, tetapi urusan luar negeri. Kuaten henteu otak ketika kalut perpolitikan. Urang tingali Suriah, urang tingali Yaman, urang tingali Irak, tingali itu negara-negara lain, Turki, kada naon gitu model Muammar Gaddafi. Nah, eta teh kapan teger? Ai teger mah kajen buku mah ge ngeunaheun perang urang na ngeunaheun kana hatena, sebab pemimpin urangna teger. Henteu perang mah kanyahoan jalur politikna kan ngeunaheun. Kos anu tinju kelas internasional begitu naik kuru geus lah cek urang paehan bae TV ye. Kunaon geus malah menang kajen kuku mah ge mending dibantingkeun ieu TV na. Kunaon lawanna bulede aing nyana kuru jasa. Ieu mah teu kudu main tinju. Geus diudag-udag ge diudag-udag paeh ti heula ieu mah. Eta kan kos kitu da ieu pamimpin teh lain lalagan leuwih tibatan eta. Emang kumaha gitu mendak kudu bener-bener anu boga turunan. Boga turunan Quraisy teh maksudna mah boga turunan na turunan adu. Mun cara kotok, kotok naon eta? Kotok naon? Leler. Jadi jana mah geus dipacokan ge. Batur eureun macok kongkorongok kongkorongok. Sial cak kotok teh. Cak nu sejen kok kongkorongok bebek pacokan. Batur eureun macokanana tanggah deui. Goblok kokorok deui bae sakitu teh. Ujung-ujungnya pan menang nya. Eta nanti kudu boga gitu benang merah anu istimewa pemimpin. Sarua pemimpin agama ge lamun turunan bangona teu meunang kadatangan ku partai, haju ngagelok bae. Teu meunang kadatangan ku organisasi, haju bae. Eta teh kurang mendukung jati dirina, euweuh benang merah. Matak jelema nu boga benang merah turunan, namun turunan naon gara-garana jawara kaditu sok ngajawara bae. Wajan kukumaha ge aya bae tah ngajawara. Eta Habib Habib kajeun teuing bari mabok dakwah bae nya mah. Habib bakeur mabok ge euy dakwah bae nya mah sebab turunanana, turunanana. Nah, lamun turunan mimpin kadituna eta naon kitu ngaranna aya talenta kepemimpinan. Tanu mantak ieu Quraisyan teh maksudna boga talenta aya turunan nyana. Lantaran di urang mah euweuh bangsa keturunan model Quraisy, Kinanah, Jurhum dan lain sebagainya, geus bae teangan jalur anu teger jang memimpin sebuah negara, baik Imamul Azam nomor 1 atau gubernur, bupati, dulu urat-uratna ulah sembarangan. Kajian hebat tapi teu boga urat moal beres kajian kukumaha. Tetap kudu nu boga urat kepemimpinan. Nomor kagenep, adlan, kudu nu adil, lantaran lamun teu adil mangke rakyat reaksi. Yang kali lamun aya 2, 3, 4, 5 calon presiden, mana nu pang adilna? Ternyata hese euweuh nu adil. Wa idza ta'azzaratil adalah fil a'immah wal hukam qadamna aqallahum fisqan. Urang deuleu nu paling minim pasekna bae. Lamun oh nu adil nu paling rada saeutik pasekna. Si ieu mah, si ieu yeuh calon bupati yeuh atau calon presiden, oh korupsi teh ieu mah 1 triliun, neangan anu 1 triliun bae. Gitu-gitu kayak eta mah tuh. Ieu mah 1 triliun, neangan asa miliar gitu, rada deres bae pasekna, rada deres. Tah eta kos kitu tah. Si ieu mah ieu lamun main sodok, mun main sodok ti isuk datang ka magrib, tah neangan nu datang ka lohor bae. Dan itu mah rada dereusan, sok lohor geusan tah nu kos kitu tah. Ja, atuh hese jasa kuari mah neangan nu adil mah hese, ngan nu rada deres bae, nu rada deres. Pilih kurang kengke deui sing ade lamun urang calon presiden, maksudna deuk menang deuk eleh eta mah urusanana sabodo, tapi urang teu kadorakaan ka di akhirat. Boga dalil urang kunaon sia mantek milih eta, oh anu anu anu, kunaon sia mantek milih eta, oh anu anu anu, kunaon sia mantek milih eta. Kieu engke di akhirat kan ditanya. Di akhirat ditanya, kunaon sia milih si eta, si kuru, si blusukan, kunaon eta ketemu bakal ditanya emang kumaha gitu. Ya, jadi orang ke di hadapan Allah bakal ditanya kam milih-milih calon presiden, calon gubernur, calon bupati, engke urang bakal ditanya. Si hade Pandeglang bakal calon bupati Serang, calon di urang mereda angel kene lanan bangsa 3 tahunan deui. Gubernur mah meureun tereh. Nah ieu sing hade besi aya cewek urusan batur sabodo, nu penting urang ke di akhirat besi ditanya ku Allah, urang ulah datang ka ngajungkel ka jahannam ku gara-gara urang milih cewek, gara-gara milih nu teu adil. Sabian nomor ketujuh kudu mujtahidan, jelema ahli ijtihad berarti pinter, aliman mujtahidan, supaya nyana nyawan kana hukum-hukum jeung urusan manusia. Ketika aya nu patali jeung hukum, nyana ge geus boga pemikiran sorangan sebab pinter tanpa menta pemikiran-pemikiran kanu sejen. Walaupun nyana menta pemikiran, tapi nyana hanya untuk mempersamakan atau jang nyoba doang kumaha ieu coba bawahan aing nyana geus boga aturan sorangan, nurutkeun cek Al-Qur'anul Karim, nurutkeun cek hadis Kanjeng Nabi, kaul ulama. Jadi bener-bener enyana teh boga wawasan urusan keagamaan. Ngeunaheun kena nu patali jeung politiknya geus boga wawasan, patali jeung perekonomian nyana geus boga pemikiran, nu patali jeung budaya nyana teh geus boga aturan. Ieu ye, aturan ieu mah kos kieu mah teu bagus diterapkeun di Indonesia. Nyana ijtihad kumaha baikna di Indonesia. Sebab urang kan teu ngeunaheun ngadengena lamun gubernur Jakarta melegalkan minuman sanajan aya kafir jeung nyana berdasarkan demokrasi deuleu ka sisi kagigir lantaran mayoritas Islam. Ya kan mengundang tah ulah datang ka kos kitu. Gubernur teh nu kudu boga ijtihad aliman mujtahidan supaya ngeunaheun ka muslim, ngeunaheun ka kafir, kumaha coba. Tah kos kitulah milih pemimpin geus puguh tah mah kafir salah. Ulah eta nu milih kafir di akhirat engke bakal ditanya. Teu kudu aliman mujtahidan. Kemudian baheula di Banten, emang ku bahas sejarahna di Banten. Di Banten ke zaman Syekh Yusuf eta teh Kesultanan Banten dikuasai kapan ku Cina. Nu mantak eta teh lambang-lambangna teh lambang Cina malulu lantaran nu mendominasi perekonomian jeung perpolitikan teh Cina baheula teh. Zaman sabada Maulana Hasanuddin, di zaman Maulana Hasanuddin dia Cina teh terlibat. Kemudian di zaman Syekh Maulana Yusuf putrana Cina sangat dominan perpolitikan jeung perekonomian. Mun urang maca sejarah Banten, ketika aya seorang Cina anu diikuti ku masyarakat lantaran brilian otakna tentang politik jeung perekonomian anak nyana dipilih ku masyarakat Banten supaya nyana memimpin Banten dengan syarat masuk Islam. Masuk Islam nyana. Mata pernah dipimpin ku Cina Banten teh gan asup Islam. Eta aya aya julukan Kiai Ngabehi Banten. Eta teh kiai asup Islam, Cina asup Islam. Mantak begitu maot musyawarah kabeh di mana dimakamkeunana ieu lantaran nyana geus membawa keistimewaan Banten. Keistimewaanna di antara naon? Hubungan jeung Perancis, hubungan jeung Inggris, hubungan jeung Belanda. Perekonomian Banten teh sangat istimewa lantaran di dinya teh loba hasil bumi, di antarana pala, kemudian kayu, kemudian kalapa. Eta teh anu diekspor ye ke Perancis, diekspor ke Inggris, ke Belanda, ke Amerika. Banten teh luar biasa gara-gara aya kiai ti Cina asup Islam. Hehehe, atuh deuleu ka ditu. Ka ditu deuleu atuh. Leluhur urang, Masya Allah, mantap lamun aya kiai Ngabehi. Eta teh kiai is Cina asup Islam Banten. Zaman Syekh Yusuf. Matak begitu maot jana sebab geus mengangkat Banten, maka kiai tersebut di mana dimakomkeunana lantaran nyana keturunan Cina, apa dibawa ke Hong Kong, apakah di dieu ngan nyana nyieun kuburan, kuburan khusus, apakah di Syekh Yusuf, apa di Syekh Maulana Hasanuddin. Ternyata musyawarah seluruh ulama penggede tetap nyana dimakomkeun di Kesultanan Banten, dimakomkeun di Kesultanan Banten ieu teh Syekh Maulana Hasanuddin. Nah, ieu kebelah dia keluar tah ieu tadi dia tah. Ya Allah ya Rabbi, istimewa Cina emang tiba heula ge nyana mah ngabogaan otak ngan dituntut pimpin kami ku maneh sebab maneh hebat bisa kitu ekspor impor lancar. Eta teh ti Karangantu terus kapal-kapal gula daratang. Nah, dengan syarat asup Islam, hidayah datang asup Islam. Udah salah tak asup Islam mah tah nyana anu membawa gitu bendera Banten. Mantap kurang lamun ke Belanda, mun ke Belanda tinggal di perpustakaan Belanda baca tentang Banten. Banten teh lebih terkenal daripada Indonesia di perpustakaan Belanda. Coba kita itu sok aja macem-macem eta eta urang lamun cerita Banten teh kos kitu. Lamun urang nyaritakeun tentang jagur, tah jagur teh teh menang ti mana eta jagur teh? Jagur eta teh perkawinan Syekh Maulana Hasanuddin, perkawinan Syekh Maulana Hasanuddin, putra daripada Syekh Syarif Hidayatullah, dihadiri ku salah satu wali sanga. Begitu dihadiri, Raden Patah ge harita teh hadir. Begitu hadir, ieu naon ieu bingkisanana? Nah, ternyata wali sanga memberikan bingkisan papanganten jagur, bom teh bom tuh nya nama eta bingkisanana, bingkisanana bom. Cenah Maulana Hasanuddin, lamun hayang nyaho sakalana si jagur teh, eta nu sok di hareupeun Banten teh, di hareupeun masjid eta Banten ya, tilu ngaranna ge. Tilu tadi ngaranna, ngan urang terkenal dengan si jagur. Aya bintangan sembilan di hareupna, bintang mun kurang di deuleu. Sok geura deuleu ge kuari ke perpustakaan tuh di deuleu kurang. Nah ya, bintangan sembilan bintang. Nah, tadi na tujuh, besi saliru jeung bintang tujuh sembilan. Eta teh bingkisan, eta bingkisan. Nah, kekuatan anak cuma 65 meter kekuatan bom eta. Jadi begitu di setel ku Syekh Maulana Hasanuddin di dia di Banten, kekuatannya cuma 65 meter, jegur. Berdoa Syekh Maulana Hasanuddin, "Ya Allah, 65 meter mah deket teuing, Gusti. Sanajan ieu pamere ti wali sanga, tapi tetep ieu hayang boga keistimewaan. Sok kumaha kahayang kula? Lamun Gusti ngaijabah ka kahayang kula, ieu deuk digunakeun pake perang. Tapi lamun Gusti teu ngaijabah, maka ieu jagur deuk dibalikeun deui ka ditu." Gitu batur mah ngadoa teh pohara. Langsung ti Gusti Allah, geura coba ku maneh atuh, aing mere jeung ijabah ka sia. Hei Maulana, hei Hasanuddin, dicoba ku nyana. Coba cek nyana 500, 300 meter. Coba tuh 300 meter. Coba 500 meter. Tuh 500 meter. Coba cek nyana sakilo, sakilo. Tuh. Coba cek nyana sakahayang sia. Eta wali, batak lamun urang carita Banten be Banten meujeuhna urang carita kawalian ge. Emang kumaha gitu? Ti ditu nama ngan saukur 65. Nu mantak ketika Belanda datang ke Indonesia yang serikeun dipake jagur, kekuatannya 65 cek nya ieu. Tidak ada. Jadi lamun urang 100 meter cek tidak terjangkau. Begitu dicoba Belanda ya 100 meter, coba tet jagur parah. Cek Belanda kodo beda cek jalan dah. Coba cek urang setengah kilometer, setengah kilo aman cek urang, si jagur moal nanaon. Setengah det datang deh. Wah, ieu mah lain sajagur-jagur dah cek Belanda. Belanda nu mantak diteundeun di hareup eta teh lain lalagan, eta bingkisan pertikahan. Oh, urang mah bingkisan pertikahan teh kelas elit, kunci mobil. Bawa mobil batur mah kelas rada handap ka belah dieuna, wow, setelan-setelan belah dieuna ka belah dieuna segala kipas angin. Pas Haji Pendi mah sempak jerona. Teu beres penghinaan teh sebenarnya. Nah, eta urang keur carita si Jagur Banten. Huluhanganan eta teh bingkisan pertikahan Syekh Maulana Hasanuddin. Sebab pamajikanana keturunan Wali Sanga. Lain lalagan si Jagur teh ngadoa Syekh Maulana Hasanuddin, seluruh pekakas-pekakas nu aya di Banten, ieu tumbak tih kahiji, kadua, katilu, kaopat, seluruhna aya 9 tumbak, ngaran-ngaranna aya, pemberian-pemberian geus dijelaskeun, jeung nu nyekalna teu meunang sambarangan, sakumaha kudu diatur ku Syekh Maulana Hasanuddin. Ieu keur carita belah dieu Syekh Maulana Yusuf eta Cina istimewa asup Islam. Itulah cerita tentang keraton Banten ala kadar, walaupun Cina akui kurang asal asup Islam. Banten modelna lain sekali, tidinya terus ganti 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 tilu katiluna Cina deui bae, tetapi tetap asup Islam. Oh, masalah sebenarnya mah janu diakui nama tetap bae otakna adlanna jeung ngabogaan pemikiran-pemikiran jang ngabangun kesultanan. Ti harita terus datang ke belah dia Banten encan bangkit teh, bangkit bangkit deui kemari ye zaman Syekh Amar Khatib, minantu daripada Syekh Asnawi. Ti harita pat datang ka kuari encan bangkit deui, datang ka kuari encan sultan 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 nu araraya ieu teh ya, sultan sultan barariasa bae. Sebab naon? Henteu pernah neuleu secara gaibna, nu dideuleu hanya kesultanan kerajaan zohirna bae, padahal batinna kudu kumaha. Itulah cerita tentang kepemimpinan ieu ge mujtahidan sujaan, kudu anu gagah, ulah anu beleye mengpelehe. Terasa kurang boga pamimpin ngomong teu jelas, awak mengpelehe, boro-boro dek diperangkeun atuh ieu mah balap lumpat biasa ngajengkang ti heula. Kudu sujaan, syaja'ah quwwatul qalbi indal basi, kuat gagah teh kekuatan hati dina nalika kalut. Ketika kalut lain lumpat, tetapi nyana bisa memecahkan permasalahan, eta ngaranna gagah. Kos urang sapuluhan dek lempang kemudian lewat kuburan, kudu aya salah sahiji pemimpin, cak pemimpin, tenang sia di sisi ieu, sia di sisi ieu, sia di hareup, sia di tukang, aing di tengah. Gagah kan ngaranna? Orang jero nama borangan ongkos lu gagah bae. Belah dia sia, belah dia sia, sia di dieu, sia di dieu, lempang bareng teu bener aing nu lumpat. Hah, pokoknya tenang, salila aing di tengah aing berani. Ongkos heueuh, ongkos heueuh eta, ongkos heueuh horenganan di jero nama lu gancang-gancang, lu gancang teuing emang kunaon situ meunang bas ieu lumpat, ilu lumpat. Pemimpin tetep bagus, begitu bretek lompat kabehan teu bagus. Udah lompat, eh daun sia lompat, eh pemimpin mah teger, dos sia lompat, aing mah moal moal, aing mah kajian gua. Eta ngaranna gagah. Begitu batur lalumpat nyana mah henteu, tungguan saja mau paeh horeng. Tahu urang teu resepan boga babaturan. Urang ge lamun boga babaturan teh model naon bae sok aya bae tah nu gagah jeung bisa mecahkeun resep. Urang ngabangun masjid, urang ngabangun majlis, urang ngabangun kitu penataan lembur, eta sok aya bae tah di kepemudaan, di kemasyarakatan sok aya bae nu bisa mecahkeun ngeunaheun kana hate. Aya si eta teh hirup perasaan teh, tah eta teh pamimpin suja ngaran. Ketika dak boga hutang, kumaha cenah ya boga hutang? Sia tuh hutang hutang bae, tenang bae sih. Hutang mah tuh jadi nyieun urang. Atuh kalem bae, engke ge kabayar insyaallah. Pokokna asal di dinya daek ngejual sawah kabayar. Aja teh kan ngeunaheun da kana hatena. Tinggal si eta bae heueuh oge nya, aing asa golok bae nya. Eh jadi kira urang lamun leumpang di nu poe kan aya anu gagah mah tenang. Ulah sieun mun aya anjing, atuh sapira anjing nyana-nyana urang-urang sih. Jadi ngeunaheun kana hatena urang. Itu besi aya ririwa. Ah, tilok anu paeh ku ririwa. Tilok aya palingnya pingsan eueuh masalah geus. Ngeunaheun kana hatena. Ieu mah lamun eh Pak Kiai, urang lewat kuburan, lewat kuburan. Heeh. Haji kumaha mangkaning dinya sok aya ji. Kumaha nya? Eh kumaha tah menurut Pak Kiai? Ngendong bayu. Pan eta kiai beng peleh eta mah kos kitu mah. Geus ulah dijadikeun pamimpin teh mah kiai kos kitu mah. Nya sebab bangsa ngendong bae kitu lah. Eta mah leutik wawan eta mah. Eueuh nyalian teh mah kiai kos kitu. Kiai, urang lewat dieu, di ditu sok aya garong, aya garong. Garongna mangkaning marawa golok sok pestol. Ji. Kumaha nya urang hayang hirup keneh kan. Urang balik maningan ulah balik lah penting ieu lah. Teu bagus kiai. Teu bagus. Kiai, itu sok aya garong mangkaning aya golok apa. Ya. Mama geus wiridan hizib ti leuletik. Pokona mah lain jang mama bae, setiap nu bareng jeung mama muranteng di mama ayo. Aya nyau garongna sagade kumaha sih. Pokona urang mun pae babarengan nya. Sia ajak nu milu teh. Teh tetep mama ieu karate geus asak. Silat geus mama mah hiber lamun silat teh mama. Cimande atuh mama di Bogor dagang salak sabaraha tahun. Ujianana. Geus pokona mah tenang. Cikalong, mama di Cikalong lila. Di ditu dagang es malah mama mah di Cikalong. Kalem pokona mah. Hayo geus berangkat. Terus wirid-wirid dah. Oh, atuh ieu mama mah aya aturan wiridan zat. Hep, salah sarbokem. Geus nya moal bisa calangap. Eta geus salah sarbokem. Ngan siana ulah calangap. Mun sia calangap itu ge nuturkeun calangap sia. Eta lamun aya anjing coba ge, mun aya anjing. Anjing, wow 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 wow, wow. Salah sarbokem. Moal daek gagonggong anu ieu teu muka mah aya anjing mah tuh terus bae. Aduh. Eta kolot bisaan kolot. Eta cek abas ya lamun aya anjing ngagogok geus bae salasa rebo kem geus ya ulah muka. Pokona mah moal ngagogog ka jeung kumaha ge. Bener urang mah nu moal ngagogog. Aya anjing mah tuh terus bae. Ngan make wirid heula. Atuh aya babacaanana. Naon cenah babacaana? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala inni ra'aitu ahada asyara kawkaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Salah sarbokem. Geus. Jadi resep awewe ka urang. Nah, ieu kudu sujan gagah. Dele sosok nu gagah engke. Resep urang boga pemimpin gagah, tampil prima perasaan. Hei. Kemudian nomor ke-9 Nazarain ngabogaan pemikiran nu cemerlang yane yubdi ila siasatir ra'ya wa tadbiril masalih dunyawiyah, bisa utar atur dina politik jang kemakmuran rakyat, jeung ngurus tentang kemaslahatan-kemaslahatan urusan dunia. Nyana cemerlang dalam mensiasati kemakmuran jang rakyat. Ketika rakyat teu boga kitu pausahaan, nyana bisa menciptakan lapangan usaha. Ketika masyarakat ieu kesulitan bertani, nyana bisa membuka lahan pertanian. Ketika kesulitan tentang kitu kemiskinan, nyana bisa membuka tentang kitu menghilangkan kemiskinan. Iyalah ngabogaan persiasatan, nyana mensiasati kumaha bae carana supaya masyarakat ieu terangkat perpolitikan, perekonomian, perbudayaan, kitu kene urusan-urusan pembangunan dan lain sebagainya. Sok ditenden kunyana menteri perekonomian anu citu, tenden kunyana di samping nyana nu kudu boga wawasan ke arah seluruhna. Jadi lamun aya menteri nu salah, nyana nu kudu negor pang ti heula, sebab nyana pemimpinna. Menteri pertanian anak nu kudu hebat, menteri perikanan anak kudu nu hebat, menteri perminyakan kudu nu hebat, nu bisa diajak kerja sama jeung nyana, nu dijual mah 100, nu dicokot 200, kudu bisa kerja sama. Ih, bener henteu sih aing ngomong eta? Nah, kos kitulah nagara. Jadi ngeunaheun nagara teh maju, ngeunaheun ulah ngadagoan masyarakat lapor ke DPR, lapor aya naon ye, jalan di pelakan cau, ulah datang ka kos itu. Coba hayangnya hoja duit ambalayah jasa coba. Sok laporan aya kemacetan di itu, ulah datang ka demo ke DPR. DPR memecahkan lagi geus teu barerecus wari mah. Coba tuh jakabehan ge nyanaho ieu kumaha ieu cara mengenangani kemacetan. Bila perlu di jalur atau dua jalan teh. Lamun masih kene dua, masih kene hese kene bae, macet kene bae, di tahap kurang teh. Jadi aya tahap hiji, tahap dua jalan teh. Kos imah bae kos gitu. Jadi kurang teh itu disusun jalan anak ieu jalur jalan truk, ieu paranti mobil, mobil, mobil angkot, ieu paranti kos itu. Jadi kula malah menjadi bupati bisa sih. Bener lain sombong lain bener. Bener. Saya mau bangun yang serikeun ka aing. Lamun endek Lamun endek ngabeberes negara karasa ku masyarakat ge jaheueuh ieu pamimpin urang. Kajenting loba nu ngomong ge engke ge aya realisasi jaheueuh. Okos WH WH teh kajenting diomongkeun tapi nya nama kerja. Rapikan. Rapikan sanajan kesalahan jeung kakurangan loba tapi masyarakat dek ngomong naon, jalan asal rusak hadean, kantor anu lamun rusak hadean, pendidikan anu teh gedungna hadean, dek ngomong naon coba ayo ayo dek ngomong naon, dek ngomong naon sadayana ngomong aja we jahe tungtungna kan masyarakat heueuh oge nya ngomong mah ngomong bae tapi berangkat coba ge. Tapi kan aya rasa sanajan kesalahan jeung kelemahan mah tuh loba mun dibongkar mah anu teh anu teh anu, tapi kan masyarakat dinilai ayalah realisasi nak jalan-jalan bae mah baragus. Coba nu kuari tadi kota tadi kabupaten, komo di kabupaten mah bisa melak cau jadi empang segala rupa, duit dikamanakeun eta teh nu mantak kurang ngomong kos kitu kan mang milih urang. Mun aya mah kurang ditejekel ieu tarang heuy heuy sia nang milih aing goblok dikira digawena sia itu kitu kan kurang ieu tuh aing tanggung jawab negara aing lain negara sia, emang negara sia ieu cek aing kitu mah coba pimpin ku sia kadieukeun emang aing hayang deuh ceknya aing teu hayang meureun aing asal leuwih berat tibatan sia ke ge.